Memberikan kekurangan. Gaji sabulan teu nyukupan. Untungna kuda gade bari jeung capek hate. Barang geus numpuk di pagade. Nah, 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 nah. Geus tera, geus tera. Geus diuk lah, diuk lah, diuk lah. Ngopi man, urang mau roti ya. Roti, roti. Urang mah Indo Pride. Terus roti. Terus ka dieu mau mana ulah tuh? Itu Ngopi. Tapi mau BAC wungkul ka ditu. Ah, di ditu aya warung anyar. Warung naon? Warung ketan. Anyar. Duit. Ya we pan beas ya. Oh kayak itu kayak jadi ketan. Wah, aslina emang bayar. Bisa. Nah, di belah tonggoh. Di tonggoh gitu. Wah. Deket pos. Urang cobaannya ka ditu. Oh, gitu mah dia. Ada jalanna. Punya pengkolan mengkol. Karena meuli ketan ku beas ya. Bisa gitu ya ku beas. Cobaan gitu ah, cobaan ah. Meuli ketan ku beas anjing aneh-aneh wae si Kardi mah. Bisa jalan nih. Gara-gara ketan aing mah ah. Salah jalan. Aing mah. Can ge acan geus beak lah. Jiga nu heueuh borong-borong nyaho di anjuk mah moal di ladang bisa. Oh, iya iya ketan. Don. Don. Mangga. Bari meser naon? Salah atuh urang nu nanya na. Salah. Meser naon cing? Bener. Dibalik ya. Mang, mang eta yang meser eta geuning anu ieu. Anu anu kotak geuning, kotak nu jipu geuning. Itu naon atuh asbes. Namanya asbes. Eta anu kotak, kotak jipu geuning sepi beuleum. Beuleum. Oh, roti mah aya roti nambah. Lain roti naon nya? Naon atuh nya? Eta mobil kalau buntung naon? Oh, ya naon? Mobil. Kebalik meuli naon? Eta ket naon nya? Ketan. Ketan. Ah, ketan. Oh, ketan mah beak tadi teh nu ngaborong. Saha nu ngaborong? Teuing dan ini bari dianyuk berarti. Teuing naon atuh meuli naon? Da eta resep. Oh, erek bakso tahu, bakso tahu. Bakso tahu. Heeh. Tapi ada tuh jualan sih abi. Ah, entong teh jualan mah. Naon atuh? Iya tah roti ya roti. Moal roti mah. Terus lah, ikan deui. Teu jadi. Teu jadi. Saya udah tutup warungnya. Kan gitu punungan tukang warung teh. Bodoh ah. Naon balik deui? Nah, kacamata kuning. Oh, kapan orang jualan iya ketan bakar. Jadi meh teu serab kuruhai tadi. Sok serab peurih kana panon. Naon naon. Kitu hungkul. Udah gitu lah. Duh, lapar euy. Untung tadi si Jarman meuli ketan. Dan urang ditinggalkeun ieu teh ka saung teh heula. Barbie mah paling ah. Waduh, aya tukang ketan, cenah aya ketan. Eueuh ketanna. Dasar. Eueuh di jelema mana? Ari. Ah, eueuh anjir. Cewek-cewek mah. Sabaraha kilo nya euceu ayeuna nya? Sabaleurat kieu awak teh. Soalnya ngarukan akselerasi ya jadi rambat ya. Timbang heula jigana ieu mah. Cek. Cek. Eh di, Keur naon, Cek? Ah, sugan aya dahareun keur lapar kita. Cek, Nuju naon? Eh, Kumaha tah, Mang? Alhamdulillah. Geus tepang euy. Di mana di dinya? Pas di saung luhur. Si Jarman mana si Jarman? Ieu teh meser laketan ieu teh. Itu we tuh pangnyandakeun itu timbangan. Timbangan. Cerek ditimbang baleurat nih. Nah, Geus baleurat. Jadi kan nu lumpat ge jadi laut. Motor ini teh naon? Naon? Yo yo. Ah, sip. Nuhun di. Itu di luhur aya si Ucup keur ngopi ketan. Aslina Heeh, jig geura. Loba teu? Loba keneh jig guru tadi Ucup ngaborong. Urang sorong ah. Jig guru. Bangla ah. Cup. Oh, Cup. Dia. Cup. Oh, Cup. Mana ya, Ucup? Ketannya. Ngopi euy. Beakeun dah. Nah, iya loba keneh. Ah, geus bak lima tuh tadi ngopi. Aslina, aneh ya disambil bareng. Sah, geus parek. 2 kilo. Nya euy, Beakeun geus bak lima tuh tadi. selesai. Di loba kan nya. 2 kilo saons. Eh. Nah, 2 kilo saons nah. Angger tapi. Nah, gelas di dieu eh. Nah, benerin mah 2 kilo. Kira aku berat sebelah. 5 kilo. Cek, si Tadri cek. Cing lah kalem kagok ieu. Nah, Sebelah deui. nah lain nah nimbang kunu kitu atuh. Eueuh, ieu we nu aya mangpaatkeun tuh. Timbangan buah ya. 2 tambah 2 tambah 10 Berapa kilo? 28. Tuh nah 28 kilo. Tapi dah asa beratnya aja teh. Asa beuki bada gitu. Eh si Tadri kemana si Tadri ah? Itu di luhur jeung si Ucup keur ngopi ketan. Astagfirullahaladzim. Tadinya di mana? Engkau meuli ketan tadi teh. Heueuh cenah ketana. Itu geus ngopi tuh nu aya di luhur. Eueuh tadi ngaborong loh, Bah. Oh iya nu ngaborong tadi teh. Eh Bang, dinya tadi meuli ka mana? Eh tadi nu di belah wetan. Heueuh, nganjuk tadi bae. Eh paingan Oh, atuh. urang kukulutus. Oh, oh iya. Oh, itu tuh guru di luhur besi kabur beak. Jeroan lagi gaya di. Tadri. Tadri. Ya, Oh wow, ketan teh. Aslina. Asli jadi bawa deui beasna. Diborong ku si diborong lah ku si Ece. Aduh, ieu sakitu deui. Tah tadi buku. Tadi yang ngopi ah geus beak lima. Ngaborong tadi teh. Parek ieu. Ah, Ini lapar teh? heueuh. Ya teh yang sorangan tah. Sekitu deh bae. Beakeun lah. Mun aya milik meuli deui. Siapkeun hiji. Saparapat. Ieu mah. Bae ngeunah. Nu penting mah di ya di agehan. Beakeun. Lapar, kieu. Ngeunah eta keur lapar mah. Saeutik deui ge. Aing teh Ngeunah sok. mun loba ieu enaknya. Sukan meureun. Nyeun deui. Si Ibina can ka pasar. Heeh, ka pasar. Bae lah sok deui nya. Ieu nu aya. Beakeun lah.